Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Di kitab Sahih Bukhari, kitab salat juz kahiji, Abu Malik Al-As'ari nerangkeun pidawuh Nabi, bakal datang umat kami ngahalalkeun opat rupi, zina sareng sutra murni, arak rejeung alat nyanyi. Eta pidawuh teh nyata aya di zaman ayeuna, arak geus merajalela di kampung rejeung di kota. Dulur-dulur kanyahokeun Quran parantos nuduhkeun yen arak teh diharamkeun, kade ulah dilegalkeun. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dawuh Nabi dina hadis, al-khamru umul khaba'is, arak teh nyababkeun beungis, tong nurut pangajak iblis. Nu dagangna nu meulina, nu nyuguhkeun nu nginumna, nu nyokot ladang batina, eta kabeh dilaknatna. Tah sakitu tos jentrena katerangan ti Rasulna, kantun diamalkeunana, arak tong dilegalkeunna. Ieu syair ditulis teh lain arek ngajejeleh, tapi ngajak amal soleh, sabab urang bakal paeh. Kuringan bisa ngadua, muga-muga Indonesia aman tentrem sejahtera, masyarakat nasing jaya. Mudah-mudahan manfaat ieu nadom nu diserat, ganjarana ulah pegat nepi ka poe kiamat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habib.